runtah teh dendam. Jadi kan prinsip kurang dia memeh rajaban loba musuh bari rajaban jadi loba dulur. Amin. Dulur 1000 seetik teuing, musuh hiji loba memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut teh akur sabab aya pangabutuh pasti minta tulung ka nu deukeut heul. Leres teh. Hiduplah seperti kedua tangan, beda profesi tapi akur. Pandangan katuh kanu ngeunah-ngeunah bae. Tapi bagian mulus beteng lumpat ka WC beye bau urusan si kenca. Leres teh. Tapi nu hiji diangkat derajat kamuliaanana gara-gara hikmah cinta dedeh kanu jadi guru hayang kitu santri kunaon sia kedul di teh ku guru teh mende loba alasan sing robah ayeuna mah siap robah siap robah santri sok rek hirup di mana bae bakal manfaat lamun dibarengan lengkah urang ku ridho nu jadi guru pan guru urang dina agama teh eta teh bapak urang urusan agama sok sanajan sahurup nu disampaikan ku guru bisa nyampurnakeun kana amal ibadah urang kana doa urang itulah bapak kalian urusan agama bapak kalian di akhirat guru entak nganyerikeun hate guru si A guru urang dinyerikeun hatena kumpulkeun menta ridho ka guru-guru di seluruh dunia lamun guru nu hiji ieu teu ngaridoan tetep masih kena katutup kudu menta ridho langsung kasang kanu bersangkutan ka guru urang nu ieu awasnya tiap pangijeng guru di mana bae guru nu di mana bae geura penta ridho penta hampura ieu jangan motif para santri sing kuat imanna amin. Tugas PR ibu jeung bapak balik ka imah bereskeun iman barudak insya terakhir hikmahna naon asep Isra Mi'raj sabaeuna geus bulan Syaban fungsina janga bersihan teh yuk urang ge bersihan teh hikmah nu kadua tathirul qalbi pembersihan hati pantas Rasulullah sata acan diberangkatkeun di canaka sumur Zamzam dibelah dada na dibersihkan manahna lain berarti kotor eta mah Rasulullah manu bersih lebih dibersihkan deui sabab rek mayunan Allah nu maha bersih rek kamarana euceul da can beres oh jadi euceul nu teu sabar kudu nama aing nu jauh moal ka dieu deui aing sok paheula-heula balik jeung kuring da heula euceul tuh poho deui we sok atuh nangtung manang tuh we atuh aing geus cangkeul mah hayo sok nangtung teu naon teu sok hayo sok ka belah ditu ka imah ka mana alamatna sok hayo papai ka ditu mun bisa mah bareng lah meh ngeusan naon nu kadua hikmahna ngabersihan nah maka kudu bersihan hate urang asepan loba runtah nah hate urang kan urangna teu ngeuh palingan tiap ngadua hese diijabah si orang eta hatena urang mah sampah hungkul naon sampah na asep sombong hiji tapi ceun sok nyelap na hate da teu pantes ngadua menta ka Allah ari hate masih sombong sedangkan nu dipenta ku Allah anu dipenta ku urang Allah maha segala-galanya kunaon dina hate urang aya sombong kunaon ku harta bisa jelema sombong asa aing pangmampuhna ngarendeng juk jeung tatangga meni ngajauhan jeung ketempelan sangsara karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga atuh batur ge nyahoun ta mobil 5 tahuneun kadenge tiap mengkol remna jejeritan ulah sombong deui kunaon jabatan asa pangluhurna jabatan teu weuh jeung nu dihandap sadar keur cicing di luhur singit kan nu dihandap sabal moal naik ka luhur lamun tidak anteur ku nu handap leres teh maka nak di luhur sing sadar kanu dihan sabab nu dihandap mah ya kumaha itu ya ibu-ibu mah aneh dah ongkos saralah tapi bener ke di luhur sing inget kanu dihan sabab dihandap mah ke kompak deh laras aja engat
Itu sih ya sekali-kali pindah ke luhur. Ampun. Ulah sombong kunaon deui ku kakasepan. Asa panggantengna mung akur jeung babaturan mung akur. Ulah sombong. Ulin sia ka Mekah jadi goreng. Di Mekah loba leuwih kasep. Itu geulis sombong. Ulah sombong. Loba nu leuwih geulis. Ulin ka Mekah loba nu leuwih geulis. Libanon mah bening mancung tak kuring tiap umroh mun lempang di hotel di Mekah sok teu eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan. Mata kunon sineng Ciwitan bae nyeri melotot wae atuh abeur nu geulis katabrak pamajikan ngada tabrak bujur ontak astagfirullah. Cemburuan pun bojo mah cemburuan tandanya cinta ya iyalah atrek teh cinta kumaha kuring liar unggal peuting tiap balik ka imah setor gede wae asal balik jam 2 jam 3 janari pantau imah geus muka pamajikan geus ngajega. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Udah bangun neng? Ya udahlah suara mobil kedengaran. Oh mana tuh ku Haji Ibang mana tah Ibang nyahuan ayat tulisanana dina agenda ngaran panitia kodok kantong tah ti Haji Ibang pas geus ngitung malor aing ditinggalkeun apaan to tidinya kanyahuan Pak lamun aing dipikannya aku pamajikan si orang eta kuncina kumaha doa doa jeung tak itu komplit nya memang tanu gratis atuh ece leres teh adun ya bid duit wa ma fid duit sakit adun ya bid duit kusit tapi ka ngahejeun dewe umum mayar sabaraha di Garut masih 2000 berarti akur yang di Karawang masih 2000 kita pertahankan jangan sampai ada kenaikan harga ngising. Pokoknya harga ngising tetap 2000. Presiden boleh berganti, pejabat boleh berganti, tapi harga ngising tetap 2000. Mulai kenaikan harga ngising demo aing ka Jakarta turunkan harga modal. Viral ta demo tapi ibu-ibu di dia marilu demo nanya mero baligo gambar tai najis tuh. Pernah tadi terminal Garut Bayongbong teu mayar meni era digorowokeun ku nu jaga WC. Haji pelit astagfirullah kunaon Kang bayar ji men indit bae teu nya Kang didinya sabaraha 2000 ji tah 5000 buru pulangan. Daya receh Pak Haji ngising deui daripada lapur duit mending asup deui ka jero ngadun ngahuleng aing di jero begitu keluar nyesa 1000 lumayan 1000 ge daya receh Pak Haji karena hitutkeun pret 1000 bebeakan aing di WC lain yang mikir engkom aneh ajang bag-bagan agama sok parelit atuh da leres teh yang sodako ke pesantren ke majelis sok parelit bu sing gampang duniana jang bakal ibadah jangan biayaan barudak sakola pesantren amin ya Allah ya Rabban. Hiji sombong piceun runtah hate ganti ku tawadu rendah diri handap as nu kadua naon asep runtah hate kadedemes ting ku dunya loba jelema ngudak-udak dunya nepi ka poho iba nu katilunan asep panasan ting ku dunya eta runtah hate rek panasan mah ku ibadah Kang rek mana ngabring rapi berjamaah lohor biasa jadi panas daguan Kang abdi rek milu berjamaah wis mantep hasil rajaban ece kamarana ngabring rapi pangaosan nyai rutinan ibu-ibu jadi kabita ece antosan bade ngiring saya gitu saya
Ieu mah lain. Mana Kang? Lohor ke masjid berjamaah. Oh, nitip ya Kang, nitip. Si goblok nitip sholat. Amit-amit jelema kitu. Asep akang mah teu panasan hirupna. Batur salorat akang mah teu pipilueun. Batur puasa Ramadan akang mah teu kabita. Teu akang mah teu panasan. Nya akang teh panasan mah henteu ngan nyengsol saeutik kitu. Panasan mah kamana iba naon deui runtah teh dendam. Jadikan prinsip kurang dia memeh rajaban loba musuh barik rajaban jadi loba dulur. Amin. Dulur 1000 saeutik teuing, musuh hiji loba. Memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut heula akur sabab aya pangabutuh pasti minta tulung ka nu deukeut heul. Leres teu? Hiduplah seperti kedua tangan, beda profesi tapi akur. Pandangan katuh kanu ngeunah-ngeunah bae. Tapi bagian mulus beteng lumpat ka WC beye bau urusan si kenca. Leres teh? Tapi pengertian nu katuhu cek nu katuhu aing moal sehat lamun teu bebersih. Tukang bebersih si kenca boga duit loba init ka moal meuli jam tangan pang mahalna dipasangkeun di tukang cebok, di dangdanan tukang cebok jadi gagah. Nu kenca pengertian ketika aya malapetaka nu katuhu ateul teu bisa gagaros sorangan, nu hideng nu kenca tanpa ditelepon ngagaroan. Coba jeung tatangga gitu. Wala takun kal udunain, ulah nurutan hirup dua ceuli. Ceuli kumaha? Ceuli katuhu ceuli kenca lamun ti tukang jarakna deukeut paling sajengkal teu jauh, tapi sok sanajan deukeut nu katuhu can pernah amprok sakali-kali acan jeung nu kenca. Cek nu katuhu hayang panggih jeung si kenca siap nu kenca Marius. Aya tatangga nu kitu panggih jeung tatangga Marius tong asa-asa eta teh si budeg ya. Nabi ngagambarkeun Islam satu dengan Islam yang lain kal jasadil wahid, seperti satu tubuh. Kumaha satu tubuh? Suku jang lempang, leungeun jang nyakel, soca jang ningali, cepil jang nguping, lambei jang nyarios, letah jang ngarasa, irung jang ngisep udara, bujur jang pembuangan gas beracun. Beda-beda, profesina beda, tapi akur kompak. Kumaha akurna? Titajong indung suku karena batu bletak nepi kagetihan. Sanu pangnariwe saha? Tatangga jauh, biwir, nu cilakana mah dihanap. Oh, monyong pangeulana. Cek leungeun aya naon wir? Cek biwir itu suku cilaka telungan-telungan, leungeun turun mencetan. Irung simpati milu nyengir, panon milu cerik, ceuli milu beureum, huntu milu kekereket, nu teu disangka bujur. Dibawa ka dukun patah tulang, teu kuat diomekeun tulang bengkok, berat bret brot gogoakan. Kompak kabeh kompak. Henteu. Aya hiji nu cuek teu pipilueun si eta mah. Molor we di jaro, ih amit-amit si eta teh. Teuing si eta mah masa bodohan. Ih cuek si eta mah cuek. Batur mah suku cilaka, leungeun mencetan, irung nyengir, bibir monyong, huntu ge kekereket, bujur mah diprat-pret prot teu kuat nahan nyeri. Si eta mah damang molor. Hei eta teh cirina jelema licik. Si eta mah licik tah kumaha? Giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Kudu aya amil, aya penghulu, aya wali, aya saksi. Lamun setan geus aya kahayang. Bahkan kudu make surat resmi, SIM, STNK, BPKB, ti amil. Naon SIM? Surat izin menyolok. STNK surat tanda nurunkeun kolor, aya komplit dirinya. Nu katilu BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Aduh. Ayah di dia nu kitu ayah. Ayah, tapi molototan aing naon maksudna eta? Jelema nu cuek
batur ngayakeun rajaban cuek bahkan ngaledek lah sukses ge moal sok anu kitu nya sok aya ngaledek ka panitia tapi giliran manehna aya pangabutuh sok minta dibantuan ku jamaah bener tuh mun aya di denu kitu ngaranan si Rengkol the big family of Rengkol insyaallah di dieu mah kompak sadayana alhamdulillah sakitu bae mudah-mudahan manfaat apunten tina segala kakirangan 2 jam lewat 10 menit sabab naik tadi setengah 10 enak setengah 12 lewat 10 menit tuh itu sabar lain aing tapi itu si Ece nu teu sabar tuh aing can ngadua geus nararangtung sok sia dicirian nu balik ti heula isukan salakina karawin deui sia hayo wah itu ngalalep deh bujurna tuh lah jeng Rika kau kah itu Rika duduklah kau Rika Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina karimina wa maulana Muhammad wa salli wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا يا الله اللهم ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق الأقوام الطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته